aya awewe naik parahu, terjadilah karam parahu teh. Kayak cak awe teh eueuh be nu salamet ngan kula doang kalau kabeneran di papan. Kula teh nyekal papan, angkleng-angklengan bari mama orok. Ya Allah, meureun ieu ge doa orok meureunanan kula salamet. Ngangkleng be di luhur laut di papan terus. Teu kebal aya ieu teh. Papan deui aya nu geusian di dinya teh jelema hideung. Cek eta awe teh ieu asana meureunanan sarua dina kapalna bareng meureunanan. Teu beri leunget kos Haji Pendi teh mah. Jelema hideung ngaranna geh teh Bang. Ngadeukeutan teh bae ayeuna ngahiji tak eta awe. Ya Allah, ternyata jelema hideung teh ieu neuleuh awewe teh ya di tengah laut ngangkleung teh mereka beran awe teh geulis boga orok lejepan nyusuan nya molotov tuh ongkoh di tengah laut sakitu terancam pan eta teh nyawa kan eta lebah kos kitu mah lain deui eta teh. Ya Allah, eta jelema hideung teh jelema hideung ngarayu ka eta awewe sak awewe teh Mang, atuh kira-kira baik. Iya nyawa pia geus di ujung tanduk. Urang di tengah laut bari kejeun ngukur papan eta teh geus teu puguh arah. Atuh sieun ka Gusti Allah urang ngakilek saeutik ge para lae. Masya Allah eta jelema hideung molotot luar biasa ulah ngomong kos kitu. Aing geus teu kawawa yeuh eta teh. Lalaki lamun geus iza qoma zakar zalalakar. Iya kan? Eta teh geus bahasa eta teh bahasa beli ditu iza qoma zakar zalal akal. Di mana nu handap geus nangtung geus akal tersempurna. Leungit deh pokona. Geus teu mikiran deuk pae. Ya Allah eta kabina bida jasa pan Haji Pendi teh kira-kira kan? Ayeuna kan ieu teh awewe lantaran deuk dipaksa nya nah boga alasan kebe atuh mang kaelanya sabar. Ieu lantaran ieu orok ceurik bae padahal retaina hees diciwit ieu. Ceurik bae ke deuk dicicingkeun heula kael mun geus ngecicing mah ieu awa ieu teh orok kan urang ngeunaheun eta teh. Lantaran asal deuk hees diciwit deui. Asal deuk hees diciwit deui. Ye cak eta moal aya anggeus ieu mah. Dicekal bae anak dibalangkeun ka laut. Tuh. Jadinya awe terus ngadoa ka Allah ya Allah. Ieu minta disalametkeun tina bahayana ieu lalaki teh. Masya Allah kaluar makhluk laut eta Haji Pendi nu hideung teh. Jelema eta dibabetkeun. Haji Pendi dibabetkeun ka laut. Atuh makhluk laut. Set kaluar geus hese ngomongkeun kos kumaha meureun bentuk dah dibabetkeun ka laut. Ka laut. Tek atuh geus paeh Haji Pendi. Diumumkeun innalillahi wa inna ilaihi Haji Pendi paeh dibalangkeun ka laut. Ya Allah tinggal eta awewe teh diangkleung-angkleungan di tengah lautan teh ieu maksudna teh ya lamun teu dijaga teu diraksa ku Gusti Allah tina permaksiatan tah buktina jelema hideung di tengah lautan bari kejeun terancam nyawa. Masya Allah masih endek ngalaksanakeun zina kan bae. Atau komo meureun di hotel tah mah. Komo lamun di tempat biasa di tengah laut terancam nyawa masih endek ngalaksanakeun zina. Nauzubillah ieu ngaranna henteu dijaga teu diraksa ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Mantakan urang perlu menta ka Allah, ngadoa ka Allah dijaga. Ieu lamun teu dijaga diraksa meureun hirup teh ieu teh kan hayang judi lantaran bangkrut usaha lah susuganan be eta teh. Tapi lamun dijaga diraksa mah pan henteu urang terjaga mungkin ka dituna permaksiatan lamun geus luar biasa mungkin be terjadi ieu teh bunuh diri dengan kefrustasian. Nauzubillah tak eta lah nu urang butuh doa ka Allah, butuh penjagaan ti Allah, butuh taufik, butuh hidayah sehingga urang terus
terjaga tina maksiat, terbimbing tina ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Ngeunah yang luar biasa.